Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Girang pangajen anu kusim kuring di kita hormat. Hadirin sareng hadiroh anu kusim kuring di kita hormat. Anu wuwuh ku kabagjaan. Sugrini puji anu janten panyas ati kasanggakeun ka Gusti Nu Maha Suci. Puja anu janten panyas asa kasanggakeun ka Pangeran Nu Maha Kawasa. Allah Azza wa Jalla anu asih tepi dikasih anu heman taya kendatna kasadaya makhluk anu aya di alam dunia. Alhamdulillah wa syukurillah dina dinten ieu urang sadaya dikersakeun kumantenna tiasa ngumpul ngariung paaprok johok dina ieu tempat. Dina lalaga sirung Sunda pinili biantara basa Sunda sakabupaten Purwakarta. Salawat sareng salam mugi-mugi dikucurkeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngadengar simkuring dina dinten ieu payunan hadirin sadayana taya sanes sejang ngirim jabung tumangkung sabda kumah malam. Nangis sanaos subuh ku pangaweruh sudah ku pangabisa simkuring bari siami ngabuar ieu tema biantara anu unina basa ciciren bangsa. Hadirin aku simkuring di pika hormat saparato simkuring malungu sababara sumber anu jadi rujukan sing goreng kening anu utamana pikeun para nonoman atanapi generasi muda anu jadi sewa seni pajajaran teh taya sanes kedah mibanda rasa katineng kana budayana ulah nepikeun jati kasili kujunti mukusti budaya asing bari temalire kana budaya urang sorangan. Ano antuka cul dog-dog tinggal igel, adean ku kuda berem, ngarasa reus ku banda menang injem. Sanes hartosna nonoman Sunda ulang malire karena budaya dengen, nanging asal ku payus, upami buru karena budaya dengen, disarangan ku ngaraksa ngariksa budaya sorangan. Ano utamana, karena bahasa Sunda menjadi ciciren bangsa. Nah bahasa Sunda ciciren bangsa rupina bahasa teh nudukeun ciri anu dipibanda ku salah saji suku bangsa. Kitu oge bakal disebut sekeseler Sunda saupami disarangan ku aya basana. Ngawanokeun bahasa Sunda asal larasna sanes kanggo para nonoman unggul yen bahasa teh ciciren bangsa. Upami di Jawa Barat nyaku bahasa Sunda. Bahasa Sunda salaku bahasa indung bakal leuwih nyerep ka diri nonoman lamun geus dibiasakeun diwanokeun ti budak. Hadirin aku simkuring di pika hormat etama sakadar cita-cita simkuring da akhirna mah diwangsulkeun deui kana nonoman nyalira cindak nama urang kedah paheuyeuk-heuyeuk leungeun dina ngamumule ngaraksa sareng ngariksa basa katut budaya Sunda manawi bahan katampi hapunten sanes bade ngabejaan dulu tuhur atanapi mamatahan wajai kamri ieu mah mungguhi ka jurungku identitas simkuring salaku nonoman Sunda sasieureun sabenyireun bae mah ngiring nyumbang saran. Amit bungkur hapunten sakali deui bilih aya basa nu kirang meureunna sumbarang makana mana anu mantek nyelkit kana ati. Mugia nada pun cukup lumur nada jebar hampurana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.